Gue tunjukin rumah sudah jadi dan siap pun. Subscribe bro. Nih. Oh sia nyanyi naon rumah mah kehen tuh paruguh kitu. Dah aing ieu tadi nu video teh mun kararitu we video teh nyekerolan teh kararitu we jeung kararitu ah. Ini sarombong boga imah teh. Beutkeun bae atuh da paling kita nganyuk ieu nu kararitu mah daina beunang nganyuk ieu. Tapi heueuh sih nya euy. Terus ge ulah eleh geleng atuh keur hees ieu tuh perannya hayam. Nih, so cai baru kana aing hayam, hayam warna asupan mah. Geus sarua ieu buuk lah kitu dah. Eta geus kana buuk deui, kana buuk deui. Kurang lu sih moy. Yo biasa tan popoli yo. Nah jeung mana gitu? RW RW 11 RW urang. Kan ieu teh penting kumaha ieu teh tepak unggul ieu teh. Lawan. Kumaha ieu teh teu tepak ai lawan apa mana? Mana naon tuh tim kuai-kuai nu teh. Cuma rembek encis aing mah. Karadek ieu hayam euy. Anjir moy. Sia goblok hayam hade-hade wae kieu. Heueuh atuh om ya. Aing teh keur milihan ieu teh ya. Milihan naon? Milihan ieu warnana ieu. Jang naon? Ieu jeung buuk aing hayang dicet euy warnana ieu kumaha nya euy bingung ieu. Oh, iya. Heeh. Aya. Pokoknya warna nu kieu mah. Kumaha? Warna bulu hileut goblok. Eta warna naon eta? Eta warna anu abu-abu ka hideung-hideungan kitu, anu burik teh geuning. Padahal mah aing juga hileut gitu. Pokoknya hade we. Gua aing hayang kieu ye warnana. Geus alus kitu, uga hileut besrak gitu geunan. Di mana sok ya? Aing ketrok mah geura. Surat dibeli mah aya. Lah, oh, ada duit lagi. Goblok. Alah. Ya kena gorengan, Bi. Ya, deui. Alah, nanti lu deui ya sabarahaan ya. 3.000. 3.000. Aing eh. Kalau duitnya sabaraha ke heula ya. Tuh ada 25 kumaha ya? Kan wae 25. Ulah. Bisa tuh ulah. Ai kumaha tuh ya. Kamu nih bang atas kieu wae ya. Nah, 25-an we tah nya. Nah, tahu nama simpen we kop jang ibu. Da ieu mah 500. Tuang. Ayo atos teh ya. Oh nya. Kumaha deui eta tahu ditinggalkeun. Saha nu meulina? Edan si eta mah. Ih. Aing ieu goblok ponakan mewatir pisan madang nih teu kawodeun kedo-kedona acan ieu. Oh iya, om aduh. Tenang, teu kabeli. Oh, oh, yang naik beli dengan sangona ge. Duitna kepake. Kok di urang aya tuh hayang mah. Berat tuh dia keun aya ayam mah. Eh, kela dagoan. Oh. Oh, kehen tuh, nang kejo mah oma aya wae aing mah. Dia kan itu. Ah, aing mah. Oh, padahal sing gede tah ame lintuh sia teh awak teh. Bunga ayo tah kok aing. Alhamdulillah om ya. Sing ngagentosan deui ngelakung-lakung nya ya. Ya heuh atuh om teh bager kehen sok. Anjing, ari eta goblok dengan kejo ketek bakal dikubur kitu. Bae atuh da ieu mah kurang we atuh. Tuan aing tuh goblok dengan kejo goblok. Pang dikubur ge kan nungguan we sugan we nu mere kan kurang. Dasar si kumis eleh goblok sia teh goblok diajak nipu ka aing da. Sia teh. Goblok kata kecubut nya. Goblok anjing sia mah.